Ya. Tuh, Wo, gimana Wo? Kade kamera? Lagi di Cirata ya, Bos. Iya, bawel, bawel, bawel. Nah, udah, Bos ya. Mantap. Aduh, si Jarwo euy. Menang ya di lapak mah ieu teh lapak coklat cenah ada si Jarwo ya. Karek da dasarnya aduh. Oke, nyieun pangabom tuh bos sama kokeun. Tuh. Bapak Jarwo. Pak, Bawa oh. uluh tinggal Wo. Aduh, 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 aduh. Wo, aduh. Bawa gede teuing euy. Si Onona gede teuing bawana euy. Wo, gimana Wo? Pesan-pesannya ningali alus sangotan Jarwo euy. Ya. Ya. Ono Surono aduh sangutan mantap. Alah, kira di video aja, di lawat aja. Ai, bawal euy. Wah, anjir mantap coy. Mancing mania mantap. Duh, sekolah ya. Pagi-pagi ya. Aduh. Dapat, Bos. Aduh. Mantap. Sotong aya parahu lalayaran edang jiga nu kamari. Aduh, aing mah sieun. Iya ya, cek eta si Ono ngarikna edan eh. Wah, ceprek dua euy. Mana beh? Lihat. Ya, di gitu ceprek gitu. Mantap. Kira aku si Ono euy ya. Kali action. Aduh bawa, wow atau bawa tingali. Ka dieu. Cek lah ka dieu tingali. Aduh. Jit, ka dieu jit jang doleng jit. Mana atuh hasilna tingali. Mana cik kamera mana cenah. Bisi penasaran ya. Tuh jit tingali lumayan jit. Pernah jit bekieun jit. Dilarang naon? Aya baca dilarang gitu. Apa eta teh? Mana? Ah, aing mah api-api teu bisa maca eta dilarang jiga nu bieu teh nu dilarang mancing. Lain ka dija wo. Kumaha nasibna? Ngobrol. Heeh. Sarua teh tinggal cara kieu kieu. Ah, anjing datang lalayaran geus bosan wo. Kamari teu eureun-eureun paling komodan di jalan. Teu kaing kadila nuju aya sangutan kitu nya. Ah, badak wo. Oh, iya badak, badak wo, badak wo. Ais. Allah, alhamdulillah ya. Tong dilamit, tong dilamit wo, tong dilamit wo. Ah, ono euy. Ono euy. Aduh. Ih, jejer pabeuki wo euy. Ah, naik siga diajar lila. Ieu badak anjing jago. Ah, badak mah ulah main lamit. Awal, awal, angkat iya iya anjing ini pabeulit jejer jejer lah pabeulit. Iya pabeulit anjing lok emas ieu mah badak jago. Lila diangkat dilamit mah lila era ku ono. Anjir tingali. Utang banting ieu tingali Allah badak euy. Ah, ono ieu mah ono. Ieu beak jejer aing beak ono. Wah, lauk emas euy. Angkat ya, gelak gelak gelak. Angkat tong. Entong atuh teh newel. Ah, ono. Tadi tadi. Penen eta penen. Aduh. Lok emas ono, aduh sakieu lumayan ageng aduh, biosnya. Aya sakilo setengah, aduh lumayan ya ono. Alhamdulillah. Urupan, Pak. Urupan ya. Aduh lumayan ono ah, sugan teh parno wae nu kita age bisa tuh ono ah. Karena ieu nih cek ti ono aduh. Nama haraoseun ah, aduh, ieu mah Cirata penuh cerita. Tuh. Sakieu ah, muah, raos pisan ah. Suka teh malayak ieu sangutan. No, no. Aduh, ono ah, ono ono ah. Nyanyi lah Pak, ono Pak ah. Ono serono. Nincak ti ono alah kata ada serono. Ah, sangat teh rawas pisan ih. Lawak buat get. Nah, no. Mana? Si Ono. Si Ono Serono. Nah, Nih, lapak si Dada nih, si Lunglai nih. Nah, ini corannya, wo. Wo. Aduh, yo, euy. Nah, ini apa ini nih? Ini ikannya, wo. Oke, oh, ini ikannya tuh, wo. Ah, berat lo, eh. Ada 5 kilo mah kayaknya lo. 5 kilo. Nah. Ini lo jair, eh, gede, eh, nyecep, eh. Oh, belum nyecep-nyecep lah, liar lah. Lok mas, woi panjang lok mas jair. Banyak jair, eh, menang 10 mah jair mah, wo. Ieu weh. Lok beureum, jair beureum. Tan leutik-leutikna pokona mah. Pan kunaonan. Pan cacis geleng pokona mah. Cacis geleng. Mantap. Oh, lukut-lukut. Lunglai lukut mah lieur lah pokona mah. Ya, udah. Udah. Nih rakitnya nih. Oh. Di mana ini tuh kan? Warungnya. No. Jojontor, Jojontor. No. Jontor. Lapak jit, tinggal jit. Nah, tinggal ieu nu aing eleh aing ku si Dadan euy jit euy. Jangan jit Mana? eleh ku si Dadan jit euy aing goblok euy. Biar jit ah. Tinggal nu aing menang cak ieu jit euy dulunya cak ieu nu aing tinggal jit. Duh. Nu aing tinggal. Eleh. Ah, Lapak urang mah tuh lapak. kok kieu aduh aing mah Jarwo maneh. Lah, Hanas di Ada lunglai. oh nas dijagokeun maneh wo. Aduh aing mah kumaha wo teh wo lah. Ya, besok lagi lah kesini jit. Mantap pokoknya mah lah. Mantap udah. Yes.